sajaji kula warga di Kabupaten Canjur mat, matuh di Imah Rusak parnatur telayyakuni din kaayaan Imah na anu Mehmehan Rugrug. sanajan kita eta kula warga teh ukur bisa tuariima hirup dinakaan sarupatu bari pinuh hu kal luwang lantaran sawak-waktu eta imahu di Ccinganana teh bisaar Rurug. kaosskitukukaian Imah kos sihje neneng warga kampmpung Pada Benghar,a Gek Brong Kecamatan Gek Brong Kabupaten Canjur, Anukayanana Temernah piken di Ccingan kudirnajeng tilu urang Baru Dakna. Saprak imana katajang hujan angin tilu bulan katompernaken eta Imah kos sihjeng neneng teh kayaana matatak pikalawangen. q Kayan hatup Nages Bobo turta pidingnam molongpong sarta tihang jodang wangunan Imahna Meh mehanddro grup Dina kayan serpekite kosasi jeungng neneng ukur bisa sadrah turta nga dago aya nuat ngomaya Imahnapangnatu piken ngawangun di Imahna neneng jing salakinna katut baru dakkna anu tilu ukur ngdelken kan unitah digawe ka salakinasa waktu-waktucul yang kompa betul kompa kalau ada yang suruh betulin rumah betul rumah itu kalau ada kalau nggak adamu yang nganggur sebetul sekarang hmm, itu kalau ada pekerjaan suami gajinya berapa per hari kadang kalau namanya di kampungan dua tentu ada 100 ada900 Dina Kayan serupa Kite eta kulawar gaukur bisa nyeeg bari ngembeng Cimata karena saban rohangan anu di ccingan nana. jejroning kita cek manten kepala desa gek Brorong anu ngalungguh tahun 2017-2018 kula warga kosasi jeung neneng geskadafttar saraku pemohon anu napak program bantuan rutiilahu tapi pihak kula warga mundurkan diri peda teboga warraga piken pagawai atau warraga piken ngawangguna sebetulnya sudah sejak lama bahwa kami itu pemerintah desa yang Dan kebetulan saya waktu itu kepala desa dan baru e, berakhir. Nah sebetulnya sudah konsen sejak lama untuk e, membantu masyarakat yang rumahnya tidak layak huni. Pihak nami harap di desa Gekbrong Jeng Sabuderna nanti imah anu te layak huni. Heri Setiawan, Bandung TV.